Syukur Lucu lah. ya lain. Syukuri apa yang ada. Lucu ya. Asik. Mana yuk? Harinya eta. Mana tuh? Gampang. Ukuran hati tersenang-senang hati aing. Orang ngobrol. Bisa ditalak. Itu sana bisa ya. Dia tuh. Akhirnya bene aing. Gue bogohan, eh ditembak. Eh, Ini kita nyawe. tuh, bene aing kita mah. Syukur tadi ditolak. Tuh, lah. Konyol udah. Si gendut kemana ya? Si mulai kecemaran mana sih bagus amat? Di mall. Ah, anu bener sih ya. Oh, saya di mana? Kepo. Serpong. Ah, konyol sih. Eh, Jangan nih beli kemana? Bikin siapa 2 juta. Tai. Oh, hiji ge. Biasa mahal. Siapa murah teh. Dipakai isi ini kacamata. Jadi raga. Potong deh ya eh. Model acak kurang mah. Eh. Gua yang download tes siapa yuk? Menurut naon sih, Wak? Ah download, ayo buka aplikasinya ya pada mah. Salah nih. Wah, ngerokok Wak sia. Ngopi tuh. Ya, udah orang mah. Oh, wah banyak cepat asap. Kepeuting yang ngopi aja jasa yuk. Ayo rokok yuk. Ya. Astaga. Ya, Uting nurana saya mah nurana uting. Kepenting Mang Ali jeung Mang Udin duaan. Eh jasa orang lagi. Iya aman uting. Aman kepenting mah. Udah paling kotok. Yang penting air maling. Ayo main kotok sia main kotok tah. Baru-baru sama samping we. Eh, geus prepare ti setengah kilo ieu. Kenal. Gedeng penting ronda, emang ronda mah maghrib. Si ronda si nu maling sih ayo jauh. Ayo cicing we lo. Kepenting yang ngambilin ronda, ya Mang Ali. Ayo. Yang cari ketemu jelema na. Apa betul maling geus ronda? Seru sama lu nya nama. Bawa batur mabar ya. Batur mabar parah. Aing kemana sih? Aing aing nu lebok aing mah. Boy. Boy, sama lu batu bilaan tak aya aing. Kemarin aing cukur bek 17 ribuan. Boy, coba aja pokoknya. Astaga. Aduh, kedok sapi. Hehe, sia mah. Keren kan? Saya taruh aing gelempang ya tadi. Saya kopi ya, tara. Cuma kopi. Gelempang ada yang mau kopi. Kopi gablek, kopi gablek. Mesinnya saya hidup Lagi seri main. Astaga, gol. Di bol dia. Ini salah aing mah. Eh. Mana nih ngobrolnya? Ada ini sih dia. Ya bisa aja ini 30. Ah, Ayo tuyul. tuyul. Tahu lah bahasa ikan ah. Tuh inget ke matahari beneran ya? Kok hendak dinosaurus? Nah, itu yang mau aing itu tadi. Matahari kan panas biasa di tadi. Astaga. Udah mental kok mata. Eh, tuh, tuh. Diem sia. Malangannya bibir sia tuh. Gitu ya. Astaga. Bulu aing sakieu bagusna. Botak, botak. Botak ya. Botak, botak. Saya terus wedding. Itu budak mana? Botak. Kalau jualan bakso ikan ini ya apa di gerobak dia apa di hulu? Enggak. Iya. Aing pusing aing budak leutik ke ketendang naon ya hulu kitu ge bacikan bola. Bakso ikan bisa kan? Atuh jelas. Jadi hakan budak leutik. Aduh lucu aing. Jangan bejak yuk, kayak sampai tadi lah. Bingung dah. Ah, Eh, jadi ya, bosan aing nih mah. Kayak sampai. aing aing bermasalahnya. Orang biasa gue. Ini gimana main di poyokan bae. Aduh, huyu hulu herang kieu masyaallah. Orang main kos batur, awak cispek gitu. Oh, kos Kos iya. ieu. Sabang, sabang. John Cena, masa? Dia tah bapak Smackdown. Ini poyokan bae. Si kunaon dibotakan. Coba. Gandeng. Coba bagus apa aja ada aing? Gimana sih? Go, ke mana nih? Yang ageng di bae. Gue gak dia. Botak. Jadi lah aing sebenarnya ge. Tah, saya bisa euy. Dik, kunaon sih aku semangat. Coba dik, dik. Coba lah. Duduk, duduk. Kunaon banget sih aku semangat sih. Kos mikirkeun nu pagulit teh di pikiran. Kunaon emang? Nyeri hati aing. Nyeri hati kunaon. Masa aing kemarin kan ieu nembak awewe. Terus ditolak nya. Ai, emang saha we na? Biasa. Oh, nyana. Iya, masa nyaho. Henteu, atuh cek mere nyaho ge henteu ka aing. Eh, aing mah padu nyana we. Saha emang? Si Yaya. Oh, si Yaya Nyaho meureun. di ditu tuh. Heeh. Kunaon nyana bisa nolak emang? Cek nyana yang jadi baturan. Ini baturan aing mah geus ngebadeug. Salah bae emang. Bingung amat ya yang dibogohan ku loba lalaki. Aing mah hayang ge jadi babaturan bae, embung jadi bebene. Ribet boga bebene mah. Mending aing mikiran imah aing ngembal ayah jasa tuh. Ngejo encan encan. Lucu jasa. Eh, teh, ini si Unda yuk. Itu. Eh, heuh. Bosan gitu tadi. Anu tadi. Lah kan tinggal jawab. Nah, anu ditolak tadi tuh. Woi. Enggak, enggak. Enggak ketar sia. Mau gimana kacamata aing? Sial. Enggak tuh. Nah, bisa. Cicing bego aing coklat ngomong tol jasa ini. Naon? Ih, hati saya kos budak leutik amat tuh. Keren loh, ganteng loh. Wih, najis. Kita kemana sih? Nengan si Bunda. Ih, ondo ya sama si gede ge. Tanya anak ah. Tanah aing. Itu aing ngilu nangan. Ayo Iya, tuh, teh. kok gitu. Eh, itu ingin arasak di cepat ah. Ayo. Gimana nih? Saya lah. Ini, riweuh. Ayo, tak embe gandeng. Gandeng. Culun. Astaga. Woi. Culun. Woi, cek naon euy? Anu ngomong. Diandap yo. Woi. Culun. Woi. Astaga, ini naon sih ya? Aing. Serangan bae di. Ya, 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 ya. Woi. Woi, kenapa aing? Woi, woi. Ya, itu. Ya, bahasa ini lah, udah jelas, udah jelas. Ada ngamutnya. Karup ah, si sampai aya angin. Wah, di dia aya angin nih. Pan karasa tapi isi. Ah, ayo ayo ayo. Udah keur mandi dia. Keur diuk sih kunaon keur diuk. Atuh iseng teh hayang nempo pamajikan aing. Ini laga sia. Ini kadal bisa seuri. Eh, iseng sih. Ya ilah, ya ilah. Woi, geura lompat itu aing nyana. Eh, saha? Ayo si. Ayo, Si ya. bisu si bisu ya, bisa hadih. Ya, aing capek yuk. Capek ya. Aing capek lu. Aduh, aing. Ayo, wah. Tuh ya. Alhamdulillah tuh. Heeh. Kayak aing ngulikan ya. 1, 2, 3, 4, 5. Dah, nggak usah aing geus kuliah. Hah, Ayo, nyangkut. Ah, orang nyangkut sih. Kenal. Orang nyangkut. Ah. Udah. Astaga, itu budak bolak-balik bae itu jelas biasa. Astaga, anjing sih. Ndok deui wae. Ndok baso. Ndok baso. Ah, iya. Orang main tadi. Tuh, nggak sedih itu tuh. Aneh aneh. Ayo, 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 ayo. Gitu gitu. Mere, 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 di mana duit, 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 duit. Oh. Oh. Mang, mana, Mang? Ada, Mang. Woi. Sah, balik aja lah. Woi, saya sedang kali teh, woi. Saya